Keur naon ari Ceu Util? Keur kieu we nempuan ieu berita anyar. Lain Ceu Util, ibi mah ieu teh kangen ka budak. Geus sabulan teu nelepon ieu teh teu geunah hate ibi mah. Heuh, terus ek naon? Pang neleponkeun nya. Tak ieu jang pulsana, tak ieu nomorna. 50 geuningan. Heuh atuh pang neleponkeun we na kudu sabaraha Ceu Util ah. Oh heueuh atuh. Hayang nu gamaran Ceu Util. Anu gamaran kumaha ieu? Heeh, anu gamaran langsung jelemana ning. Oh, video call. Heeh. Atuh eta mah kudu 100.000 ari ibi. Piraku Ceu Util ni mahal-mahal teuing. Ari ibi na samaruk ayeuna harga kuota sabaraha. Bet HP na ge ieu teh nya hargana teh 60 juta, kuota na ge 2 juta saminggu na teh. Ari ibi. Udah teu boga deui atuh Ceu Util, heuh bae telepon biasa we atuh eta samahina duit eta. Ah teu diangkat, Bi. Alah aya naon aing piraku atuh kumaha Heeh, atuh teu diangkat aktif mah deui. mah make pulsa Ceu Util. Make ari ibi najan teu diangkat ge nyedot eta teh. Tututan hungkul oge. Ah maknya aing maknya mayar 50 gerang ngobrol henteu. Dan nyedot ibi anger pulsa mah ka ditu ka pusat. Kumaha atuh? Sakitu mah murah we atuh jeung Video ibi call kudu henteu, nelepon henteu duit 50 eueuh ah Ceu Util mah. Wayahna we.